Bahkan aya riwayat eta orang-orang Bani Israel pernah ngabunuh nabi dalam satu hari sebanyak 70 nabi. Berarti kan serentak eta mah 70 nabi bener kalau ditampilkeun. Karena kan jumlah para nabi eta Bismillahirrahmanirrahim. Tafsir Sawina Sohifah nomor 7 bagian ayat walaqad ataina. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Musal kitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzdzabtum wa fariqan taqtulun. Al-ayah. Walaqad ataina Musal kitaba. Yakti teman-teman aweh kita. Yakti teman-teman aweh isun agung. Nah, domir mutakallimu azimi nafsah. Maksudnya Allah. Lan yakti teman-teman ngawehakeun isun agung Musa ing Nabi Musa al-kitaba ing al-kitab atau lota nyatane kitab Taurat. Wa qaffayna lan nutburiakeun isun agung mimbani saking sausane Musa bir rusuli kalawan pirang-pirang utusan. Atba'na tegese nganutakeun isun agung ing rusul wa ayyadnahu lan muatakeun isun agung ing lan muatakeun isun agung ing Isa kamu lewatnya ayat ba'na tegese nganutakeun isun agung ing rasulat ing utusan fi atau di rasulin ing dalam lepete utusan ing sawiji utusan ing lepete utusan kanggo weneh. Nah kira ketika diulang-ulang berarti lain deui rasul tiga lain deui di rasul kandang. Wa ataina lan aweh isun agung Isa ing Nabi Isa ibn Maryam kang putra lanange Maryam al-bayyinati ing pirang-pirang bayinat ing pirang-pirang bukti-bukti kebenaran bayyinat al-mu'jizati tegese pirang-pirang mukjizat ka ihya'il mauta kaya nguripakeun pirang-pirang wong maut wa ibra'il akmahi lan ngawarasakeun wong kang buta wal abrosi lan wong kang kusta wa ayyadnahu bi ruhil qudus lan muatakeun isun agung hu ing Isa qawina tegese muatakeun isun agung hu ing Isa bi ruhil qudusi kalawan ruhil kudus kalawan malaikat Jibril min idopatil mausufi ila sifati saking ngaidopakeun kang den sifatan maring sifate ruhil muqaddasati tegese ruh kang den bersihkan kang den suciakeun Jibril nyatane malaikat Jibril li taharatihi karena sucine Jibril yasiru lunga ya Jibril ma'hu sertana Isa haitsu saro ing panggonan lunga ya Isa falam tastaqimu mangka oranana ngepri lurus sira kabeh apa kullama ja'akum anatah mangka samang-samang sateka kum sira kabeh rasulun sapa utusan bima kawan barang la tahwa kang ora demen
Tuhibu tegese orang demen anfusukum apa pirang-pirang nafsu sira kabeh minal haqi saking hak istakbartum maka takabur sira kabeh. Takabartum tegese takabur sira kabeh an itba'ihi saking anutine rasul. Jawabun yaiku jawabu kulama yaitu jawabnya lapan kulama. Wahwa mahal istifhami. Wahwa ta jawab kulama iku panggonane istifham. Wal muradu tekan karepaken bihi kalawan istifham atau bihu iku ngalaaken atau iku teguran, iku ngolok-ngolok. Ya kauleh mah sekurang mah ngagegir gitu. Eta mah ade kata nyata yaftadihu, ieu mah taubih sok pahili. Taubih eta ngalaaken. Goreng. Fa fariqan kadzabtum. Fa fariqan mangka ing sapantan minhum saking rasul kadzabtum ngagorohakeun sira kabeh ka Isa ka Nabi Isa. Wa fariqan lan ing sapantan taqtuluna pada matain sira kabeh. Al mudhari'u utawi fil mudhari' li hikayatil halil madiyah iku karena ngahikayat tingkah kang wis kalewat. Ayat kotal tum tegese matain sira kabeh. Ka Zakaria kaya Nabi Zakaria wa Yahya wa Nabi Yahya. Qalu wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Musal kitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. Ayeuna dina ieu ayat urang tandang deui dina menyebutkan kenikmatan-kenikmatan anu sejena di samping kenikmatan-kenikmatan anu tos dipayun teh kurang dibahas. Anu dilimpahkeun ka saha? Ka orang-orang Bani Israel. Nah, kuari menyebutkan kenikmatan-kenikmatan sejena anu dilimpahkeun ke orang-orang Bani Israel. Tapi ke orang-orang Bani Israel dibalas dengan kagorengan-kagorengan. Maka peribahasa anu cocok bagi orang-orang Bani Israel adalah air susu dibalas dengan air tuba. Apal tuba? Tuak non. Jadi tuba eta ngaran tatangkalan. Ngaranna tangkal tuba anu akarna eta mengandung racun. Lamun kurang di dahar mabok. Mengandung racun. Mentak eta akar tangkal tuba sok dijadikeun racun lauk. Lamun racun lauk eta tina akar tuba. Bisi urang ngomong peribahasa eta sering teu nyaho kana tuba. Orangnya tuba eta ngaran tatangkalan anu akarna eta ngamabokeun, mengandung racun, sok dipake ngaracun lauk. Ya. Hartina naon? Air susu dibalas dengan air tuba, hartina pekerjaan baik, perbuatan bagus, perbuatan baik, eta kunaon dibalasna dengan perbuatan anu goreng, perbuatan anu jahat. Orang-orang Bani Israel ke situ, Allah mah dianugerahi kenikmatan anu kacida seueurna dilimpahkan ke orang-orang Bani Israel, tapi orang-orang Bani Israel tetap bae bedego, tetep bangkawarah, ngabangkang kana syariat Islam. Tadi dia lagi ceritakeun kenikmatan anu sejena anu dilimpahkeun ke orang-orang Israel, tapi akhirnya orang-orang Israel kitu lah ngalawan bae. Teu bersyukur. Walaqad atayna Musal kitaba. Cek Allah, sungguh kami parantos masihan ka Nabi Musa, masihan naon Alkitab. Naon si Alkitab anu dipasihkeun ka Nabi Musa, At-Taurat tegas sama kitab Taurat.
Wa qafaina min ba'dihi bir rusul. Malah cek Allah ku kami kapan terus diikutkan, dituturkan setelah Nabi Musa alaihissalam bir rusuli ku rasul-rasul anu lainna. Jadi setelah Nabi Musa terus ayat atba'nahum tegas nama kami ngikutkan ka orang-orang Bani Israel rasulan fi asari rasulin kana utusan dina tapakna utusan sejena dina segi kalimah dua nama eta rasulan fi asari rasulin. Allah eta ngutus para utusan eta satu-satu. Misalkan Nabi Adam, terus saya Nabi Adam aya deui estafet kitu nya doang. Padahal mah teu kitu kenyataan nama. Ya. Jadi seharusnya mah ditafsirana ulah rasulan fi asal rasulin yang lebih tepat mah. Tapi maksudnya ya maksudnya mah syariatna gitu. Dina mengikuti syariatna. Karena setiap rasul, setiap utusan ada ditampilkan ke bumi di setelah Nabi Musa sampai ke Nabi Isa alaihissalam eta kabeh mengikuti karena kitab Taurat. Lain harta taklid ke Nabi Musa henteu mujtahid mutlak begitu menang taklid karena mustahid saja kudu menang sorangan. Komo Nabi mah teu menang taklid karena Nabi karena ajaran Nabi saja eta mengikuti karena ajaran-ajaran Taurat teh berdasarkan langsung wahyu di Allah melalui malaikat Jibril. Jadi masing-masing rasul eta diwahyuan deui ngan sarua kitu. Jeung Taurat Nabi Musa alaihi salam. Mata disebutna rasulan fi asal rasulin. Ngan ulah dianggap suganta utusanna hiji-hiji bae henteu. Seperti Nabi Zakaria jeung Yahya pan samasa. Duaan langsung diutusna ku Allah. Laju deui anu di antara eta mah Musa jeung Nabi Isa alaihissalam aya deui duaan seperti Nabi Sulaiman jeung Nabi Daud. Kita kebarengan. Bahkan aya riwayat eta orang-orang Bani Israel pernah ngabunuh nabi dalam satu hari sebanyak 70 nabi. Berarti kan serentak eta mah 70 nabi berengkol ditampilkeun. Karena kan jumlah para nabi eta sabaraha? Aya 124.000 nabi. Lamun jumlah para utusan kan nabi belum tentu rasul, lamun rasul sudah pasti nabi. Lamun rasul anu kita nyampaikan risalah. Aya sabaraha? 313. Cek kalau nemu taman, aya cekil 314, ada hiji kil 315. Ngan nemu taman 313. Eta adalah jumlah para utusan. Ari nabi mah terus sampaikan mencapai 124.000 nabi. Maka wajar dalam satu hari eta Bani Israel mampu membunuh nabi sebanyak 70.000 nabi. Berarti kan dalam satu masa eta teu hiji-hiji bisa sampai puluhan. Tapi bahasana rasulan fi asari rasulin. Jadi udah dianggap bahwa Allah itu utusan kamu bumi eta satu-satu gitu. Aya dua sekaligus. Komo sebelum Nabi Musa mah seperti Nabi Su'aib pan samasa aja Harun Musa tadinya. Pan Harun kakakna Musa adikna. Bebarengan kita datang ke Firaun. Kabur tina kejar Firaun lompat ke Nabi Su'aib dikawinkeun saya dengan anakna di Pulau Minang. Kan bebarengan berarti. Ngan eta mah sebelum Nabi Musa. Ieu mah ku Allah diikutkan setelah Nabi Musa terus para rasul-rasul. Eta pan kenikmatan yang luar biasa bagi orang-orang Israel supaya tersesat. Wa ataina Isa bin Maryam al-bayyinat. Malah cek Allah kami parantos masihan ke Nabi Isa alaihissalam. Ya, Nabi Moses, Isa, Nabi Isa, Yesus Kristus, cek budak, cek orang Isa, Yesus. Ibnu Maryam, putrana Bunda Maria, putrana Siti Maryam, Sayyidatuna Maryam. Al-Bayyinati, Allah masihan ke Nabi Isa bin Maryam, masihan al-Bayyinati, masihan bukti-bukti kebenaran. Nah, si bukti-bukti kebenaran al-mu'jizati, yakni berupa mukjizat. Karena mukjizat eta sabenerna nama pembenaran di Allah terhadap utusannya. Ayat seseorang ngaku bahwa ini adalah utusan Allah Subhanahu wa taala di tangan ke umatnya. Coba kalau memang
utusan Allah mah coba tan upaya hirupkeun deui bisa pan moal bisa ditiru ku lain mah eta ngahirupkeun jelema nu geus paeh. Nah eta ngaranna mukjizat, artina moal mampu ditiru ku lain. Keanehan anu dibikeun ka para utusan itu adalah mukjizat. Eta sebenarnya pembenaran ti Allah. Jah hayang bukti pan si masyarakat teh ya. Bener teh nabi ya, bener teh rasul, bener cenah ku coba ngirupkeun upaya dihirupkeun atuh hirup. Buktina diturunkeun ku Allah. Ya. Jadi Allah eta dengan ngaran mukjizat eta berarti Allah eta ngabenarkan karena pengakuan risalahna. Karena pengakuan jadi rasulna dengan cara nembokeun mukjizat karena dirina. Jalan teu mah atuh mau apa mau diturutkeun. Cek mana? Sim salabin hirup kalah cicing bae. Berarti kan tidak dibenarkan ku Allah jadi diturutkeun. Eta mah diturutkeun ku Allah jadi. Ngan ulah salah kena. Soalnya mukjizat eta macam-macam, keanehan eta macam-macam. Lamun ka nabi kan mukjizat, lamun ka wali ngaranna karomat, lamun kana ulama maunat, lamun kana jelema pasek salat subuh tilok tapi boga keanehan. Eta ngaranna istidraj. Aya ka jelema kafir. Jelema kafir lain Islam acan lebih rendah daripada fasik. Luar daripada Islam, tapi kalau bisa keanehan bisa naik gedung misalnya tanpa alat. Eta apa karena ihanah. Jadi macam-macam. Nah, iya mah ayat seseorang aku rasul menyampaikan risalah. Lalu Allah dibekali dengan mukjizat, menjadi tantangan umat diturunkan ke Allah berarti eta sebenarnya Allah ngabenerkeun ka dirina bahwa ieu teh bener-bener rasul jadi diturunkeun lah. Berarti kan mukjizat eta nazilatun manzilata qauli ta'ala saddaqa 'abdi fi kulli ma yuballighu anni. Jadi Allah membekali rasul mukjizat keanehan anu teu bisa ditiru ku lain eta sarua jeung ngomong kieu Allah. Jadi eta mah bahasana bahasa isyarat. Isyaratna dengan bare mukjizat sebenarnya ngomong kieu tombolna mah saddaqa 'abdi fi ma ya fi kulli ma yuballighu anni. Bener tah hamba kula dengan apa yang hamba kula tadi disampaikan kita bener eta buktina poe yang dari mukjizat tombolna mah kitu ngan secara ieu doang secara isyarat doang dengan dibekali mukjizat ya jadi dengan diberi mukjizat eta ngagantikeun kana kata saddaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni bener ya hamba kula dina sagala anu disampaikan kumaha bener eta bener ti kula ya tapi dari mukjizat. Eta Nabi Musa, Nabi Isa alaihissalam bin Maria. Yesus bin Maria eta dibekali ke ieu bayinat, bukti-bukti kebenaran yakni mukjizat-mukjizat. Model mana ka ihya mauta seperti eta Nabi Isa alaihissalam bisa ngebangkitkeun jelema anu geus parareh. Dibangkitkeun kum bi idznillah cek Nabi Isa alaihissalam. Hayo nu paeh dengan izin Allah gerak hudang eta hirup deui. Meskipun kalau paeh. Wa idrail akmah. Eta Nabi Isa alaihissalam kalau diberi mukjizat, naon deui bisa nyageurkeun jelema anu buta. Buta permanen, geus bisa diarahan cek medis mah terus mau bisa dieta. Tapi ku Nabi Isa mangan ditiup keluar. Langsung sama deui. Wal abros bisa nyageurkeun jelema anu kusta, eta kusta penyakit kulit anu hese, bandel, diubaran makin naon teh bisa terebah ku KTP. Kaditu ngian ubar teu bisa. Make naon-naon bae tapi ku Nabi Isa alaihissalam mah ngan ukur ditiup doang cager eta nu lampan. Cager eta nu kusta. Eta mukjizat anu dipastikeun ka Nabi Isa alaihissalam. Bahkan wa ayatnahu qawainahu biruhil qudus. Cek Allah kami pantes memperkuat ka Nabi Isa alaihissalam diperkuat dengan naon? Biruhil qudus dengan Ruh Kudus. Dengan ruh anu disucikan, yakni diperkuat dengan malaikat Jibril. Ulah salah paham Ruh Kudus eta dianggap Tuhan Allah. Jibril eta. Pan disebut Ruhul Kudus? Ya. Eta Ruhul Kudus min idopatil mausuf ila sifati. Termasuk ngaidopatkeun mausuf, ngaidopatkeun anu disifatan, mau disifatana ruh. Disifatkeun kana naon? Ila sifati kana sifatna. Berarti sebenarnya kia ruhul muqaddasah, ruh anu disucikan, ruh anu dibersihkan, yakni Jibril, malaikat Jibril alaihissalam. Pakai disebut Ruhul Kudus kata Jibril,
dijuluki, dilakobi sebagai Ruhul Kudus. Orang malaikat Jibril, li toharotihi, karena suci nama malaikat Jibril. Suci eta malaikat Jibril, maka disebut kudus, disebut muqaddasah. Atau suci ieu malaikat Jibril mah. Suci tidak naon, tidak berbagai macam maksiat. Terus nyulayaan karena perintah Allah malaikat Jibril mah atau malaikat ge. Kabeh malaikat mah kitu dina Al-Qur'an ge. Geus dijelaskeun ku Allah Subhanahu wa taala. La yusuna ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Eta malaikat kabeh kitu. La yusuna Allah ma amarahum. Mau kudu nyulayan, mau kudu maksiat, mau kudu ngabangkang ka Allah Subhanahu wa taala karena naon anu diparentah ka manehna. Wa yaf'aluna ma yu'marun, jeung sok ngalaksanakeun kana naon anu diperintah. Jadi malaikat mau kudu ngalawan. Eta mah suci tina berbagai macam maksiat, maka wajar disebut Ruhul Kudus. Ruhul Kudus, eta malaikat Jibril. Nah, Nabi Isa alaihissalam ku Allah Subhanahu wa taala diperkuat dengan Jibril. Yasiru ma'ahu haitsu saro. Eta malaikat Jibril nuturkeun bae leumpang ma'ahu bareng jeung Nabi Isa alaihissalam haitsu saro. Pokoknya mah kamana bae Nabi Isa leumpang diikuti ku malaikat Jibril. Diintil-intil bae, diperkuat malaikat Jibril. Maka kamana lagi dituturkeun ku Jibril. Falam tas ya. Kalau mana bae eta terus diikuti. Sampaikan ya. Dek leumpang ka pelosok mana bae didampingi ku malaikat Jibril. Falam tastaqimu maka aranjeun falam tastaqimu maka aranjeun henteu istiqomah, henteu hayang lurus. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Ya, Allah jangan nanya ya. Afakullama naon tah setiap datang ka aranjeun seorang utusan bima la tahwa eta utusan teh membawa risalah-risalah, membawa ajaran-ajaran la tahwa anfusukum anu teu akur jeung kahayang anu tersep, anu teu dipakaresep ku nafsu-nafsu aranjeun minal haqqi yakni tina kebenaran. Istakbartum, apakah kalian takabur, bersombong, angkuh? Takabartum tegas nama takabur. Jadi istakbartum itu maksud takabur. Anit ba'i maksud takabur ya anit ba'i tina nurut karena tina ngikuti kapal utusan tersebut. Eta jawabun ulama, jawabun ulama eta istakbartum teh merupakan jawab ulama mangka jadinya. Mangka takabur sira kabeh eta jawab ulama. Wa mahlul istifham ta eta istakbartum teh eta jawabna teh mangrupakeun letak daripada pertanyaan. Ya, jadi tadi kan aya istifham teh aya hamzah a fakullama eta letak pertanyaan di dinya letakna dina palebah istakbartum dina jawabna. Berarti kieu ngomongkeun urang. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Naon tah setiap datang ke aranjeun seorang utusan dengan membawa ajaran anu teu dipakasep ku nafsu-nafsu aranjeun, apakah kalian jadi takabur? Apakah kalian jadi kurang angkuh? Eta dia pertanyaan kan. Wal muradu bihi taubi, tapi awas dengan menanyakan Allah ke orang-orang Bani Israil ya lain Allah keterangan. Wal muradu bihi ada dimaksud bihi dengan istifham dengan pertanyaan Allah ya adalah taubih. Nah taubih cukur apa ngagorengkeun atau negur dua orang belum tentu kan nanya eta orang teh hayang paham, belum tentu orang nanya eta hayang ngerti, belum tentu orang nanya eta hayang nyaho geus nyaho kadang-kadang mah dua orang ada loh ya, buku kurang di urusan eta tatangkalan misalkan tangkal duku di urusan urang kunaon ku anak urang dikade di tuara ledok udah kurang pan ditanya saya luar ya panjang nanya dong yang paham dong itu nyaho sasir luar ya san luar dukuh aing dijawab ku anak teh i duka naon dia duka poe kadaleuk i pan bapak nanya ari nyaho maksud aing mali nanya ieu negur ka dia jadi ieu teh tuaran gitu. Nah ieu Allah nanya ke orang Bani Israil naon tah dalam datang utusan dengan membawa ajaran-ajaran cocok anu teresep
dengan nafsu-nafsu kalian, bercocok dengan nafsu-nafsu kalian. Kalian jadi takabur, jadi embung nuturkeun anak, jadi sombong, jadi angkuh. Lain Allah nanya, lain Allah teu ngarti, lain Allah teu nyaho, akan tetapi negur, hartina mah kitu negur. Atuh turut ge ulah kitu ulah takabur cik urang. Fa fariqan minhum kadzabtum. Maka fariqan aya sekelompok minhum ti para utusan teh kadzabtum, dibohongkan, didustakan orang-orang Bani Israel. Seperti mana Kang Isa, seperti Nabi Isa alaihissalam. Eta Nabi Isa ditampilkan ke muka bumi, bikin menyampaikan risalah orang-orang Bani Israel, kalah mah dibohongkan. Justru dianggap anak zina. Bahwa eta mah cenah hasil nakalna Bunda Maria. Eta orang-orang Israel tak. Nah sebabnya Bunda Maria lapan hamil lah gitu, ditiup doang ku Nabi malaikat Jibril, jadi hamil tanpa bersenggama, tanpa berhubungan bersetubuh. Bari eta Bunda Maria eta awewe anu bener-bener api, tidak gaul jeung lalaki, maena mah paling isinan, paling rapih, tapi kunaon geuneuh. Ya, horeng mah langsung ditiup ku malaikat Jibril. Mata wajar orang-orang Israel eta nganggapna Isa eta anak zina. Tadi akui, boro-boro ngakui jadi nabi, jadi rasul, status nabi dianggap anak zina. Itu dibohongkan, didustakan. Panggil tadi dibunuh eta Nabi Isa. Walaupun orang Israel mah ganas eta, main bunuh bae, main tikam bae, main bencit bae. Lantaran eta ge endeuh nek dibunuh. Dituduhkeun teh ku ieu, ku Yudas Iskariot. Anu tadi nama ngaku-ngaku teman Nabi Isa alaihissalam. Orang mah bersekongkol, konspirasi jeung orang-orang Israel. Ayo orang cenah bunuh tuh di ditu ku dikerhes. Langsung dituduhkeun. Berhubung wa ayyadna tadi teh wa ayyadnahu bi ruhil qudus, Nabi Isa alaihissalam diperkuat ku Allah dengan terus didampingi ku malaikat Jibril, yaitu Ruh Kudus. Eta ketika nak dibunuh, akhirnya diangkat ku malaikat Jibril ke langit. Mantap Nabi Isa can maut sampai ka kuari. Masih kene bujangan deh. Can nikah. Mantap kalau anu jomblo kuari ulah sedih. Nabi Isa ge can nikah. Sampai. Mungkin bakal diturunkeun deui menjelang kiamat. Nah, kayak isi dari orang-orang Nasrani. Justru Nabi Isa bege bakal nyampaikan risalah dengan Al-Qur'an. Awalnya apa kitabnya adalah Injil. Tapi kan pasti salin, angkat turun dengan mengajarkan Al-Quran. Eta di langit kuari diangkat malaikat Jibril, Ruhul Kudus. Eta dibohongkan doang kan, sebenarnya dibunuh kita kayak nggak bisa lain baik. Jadi angkat malaikat Jibril, lalu bisa dibunuh kita kayak. Wa fariqan taqtulun, sakelompok deui mah eta para utusan taqtuluna ku anjeun di palayahana. Tadi mah pakai pil mudorenya kadzab tuh, kuari mah pakai pil. Tadi bapak pakai pil madi kadzab tuh, kuari mah pakai pil mudore taqtulun. Tak cerita al mudoreu lihi kayatil halil madiyah. Ari pil mudore kita adalah nyaritakeun situasi zaman baheula, zaman geus kalewat. Ari pil madi mapan madala ala hadasin muqtaranin zamanil madi. Cocok atau maka kadzab tuh di zaman baheula ieu terjadi nage. Di zaman Nabi Isa alaihissalam ieu pan disampaikeunna wahyu ieu ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad interaksina ngobrolna eta sasaran dakwahna eta na Bani Israel zaman Nabi Muhammad. Jadi kan bah dieu nyaritakeunna tentang Bani Israel di zaman Nabi Isa alaihissalam atau zaman Nabi Musa alaihissalam bah ditu kenehna. Betak maka sakat fil madi kadzabtu geus dibohongkeun ku lanjeut artina baheula. Tadi mah taqtulun sekelompok di mah ku lanjeut diparayan duang kuari kan. Eta cenah pil mudore karena ngahikayat nyaritakeun doang karena situasi anu geus kalewat. Jadi maksudna mah ekotaltum pil madi keneh artina waqal ekotaltum tegasna mah sakelompok dibarunuh ku anjeun eta para nabi teh. Ku Allah mah diutus ka muka bumi kudu didustakan seperti Nabi Isa.
Lalu sekelompok lima kalau dibunuhan seperti mana Zakaria, Nabi Zakaria, wa Yahya, Nabi Yahya. Eta pan dibunuh orang-orang Bani Israel. Jadi taktulun eta emang pil mudore pan pil madalah ala hadasin muqtaranin bi zamanin hali wal istiqbal zaman ayeuna atawa zaman hareup encan kan. Tapi maksudnya ya mah pan jadi takeun ge zaman halna anu baheula gitu, zaman Rasul. Urang ngomong kieu, kamari aing ditegur ku bapak bahwa kumanya udah ngomongan tapi udah nu karakuan cek bapak teh cenah kuari mah dia aku dedek ngaji. Ya kan zaman hal. Oh, koma kamari cenah ieu. Jadi eta mah nyaritakeun ge nyaritakeun eta situasi keur kamari. Ngomongkeun kudu ge, kudu ngaji kuari mah. Lain geus kudu ngaji. Namun istilah eta teh manonya. Jadi hanya hikayat, hanya nyaritakeun situasi zaman kapungkur. Jadi udah dianggap taktul eta Israel anu dihadapi Kanjeng Nabi ketika menyampaikan dia ayat. Jadi ieu mah nyaritakeun bagi Israel baheula. Doang dina ieu lah dina nahu teh bahwa fi'il mah kilo JR pala yuqalu nya pala yuqalu bi yadribi. Pan cenah aya tanda jerumiah bi yadribi fi'il mudhari katempan huruf jar JR kieu. Eta mah kana hikayat bahwa ulah diucapkeun kitu. Kana hikayat doang. Isim pantelok di jajemkeun. Matak dinya palayu qul bi lam jaid. Palayu qul lam jaid. Teu meunang diucapkeun lam jaid. Pan eta aya lam jaid na kitab. Na kitab dunia. Atau makanya hikayat bahwa ulah disebut lam jaid gitu. Ieu ge fa wa fariqon taqtulun make fil mudhari. Eta keur hikayat situasi keur nu kalewat. Jarita mah pan keur dibarunuh ieu. Tahu bakal ngabarunuhan. Seperti mana anu dibarunuhan antara orang-orang Bani Israel? Utusan-utusan seperti Nabi Zakaria. Nabi Zakaria kapan kabur teh ya? Kabur di udag-udag orang Bani Israel. Ku di kerajaan tadi dibunuh. Lupa pan, nyumput karena tangkal gede. Barang tidak nyumput, ku daun tangkal gede berat buka sorangan. Asup Nabi Zakaria ka jero. Ku setan tarik baju saeutik. Oh, cerita kita kurang panjang lebar mana. Tutup deui. Akhirnya atas si setan ngajalma jadi manusia. Tutup tuh ayahnya Zakaria mah. Tabat duna gaya kene. Ngolola saeutik. Dikeur aji mah dina gaji. Si kayuna teh langsung jeung awak na kabelah sampai ke kamal. Eta kejamna orang-orang Bani Israil. Wayahnya Nabi Yahya, eta ge putra Nabi Zakaria menang hayang hese bae kaboga anak, menang-menang Nabi Yahya menang hese. Eta pan kitu. Dibunuh di penggal eta mah. Kok bisa dipenggal gitu lah gara-gara nama. Kisah ieu, kisah asmara terlarang. Jadi si raja hayang nikah karena ieu keneh kana mahramna. Akhirnya minta fatwa karena Nabi Yahya. Jangan lagi nabi ieu di zaman harita. Cek Nabi Yahya teu meunang eta mah mahram keneh. Teu sah nikahna. Marah kan bikangna teh ya. Beuh teh eta teh disahkeun. Ya. Disobok teu meunang jata Nabi Yahya nabi ge. Diberi jabatan mungkin ke bae haram, diberi amplop gede ge mungkin. Beda jeung kuari ngarannya. Lamun di amplop mah tina halal jadi tina haram jadi harum. Jadi petal ku duit. Gimana teh meunang akhirnya kumaha? Di panggeus skala ieu teh si rajana bogoh jasa. Hayang kawin bae jeung eta, akhirnya cek bikana teh daek abi dikawin ku raja, tapi hayang mas kawinna hulu Yahya. Diturutkeun penggal Yahya. Mas kawinna dengan mas kawin kepala Nabi Yahya alaihissalam. Dibenci eta dipenggal Nabi Yahya. Gara-gara berfatwa mengharamkan pernikahan. Dilarang-larang teu beunang karena mahram keneh. Dibunuh kan. Jadi sekelompok didustakan eta para utusan teh, sekelompok deui mah dibunuhan. Seperti Nabi Zakaria, Nabi Yahya. Sanes-sanesna. Nah, itulah kenikmatan anu dilimpahkeun ka orang-orang Bani Israel. Di antarana tadi teh Nabi Musa alaihissalam diberi Alkitab yang kitab Taurat, dan Nabi Isa alaihissalam diperkuat dengan Ruh Kudus. Tapi
ketika datang seorang utusan ke suatu kaum, ke suatu masyarakat, kunaon eta kalah mah takabur, kalah mah sombong, kalah mah angkuh, tidak menerima karena kebenaran. Eta adalah kelakuan para nabi, kos gitu eta, para rasul ketika diutus ke Allah Subhanahu wa taala kamu ke bumi, eta tantangan gitu, ditentang, dilawan. Sedangkan para rasul eta ngabogaan pewaris. Siapa warisna? Al ulama warasatul anbiya. Para ulama itu adalah warisan para nabi. Maka di samping menyampaikan kebenaran atau warisannya, eta resiko lagi selalu diwaris. Ya. Mantap cek ulama ahli tafsir itu berlaku ia bikin warisan-warisan para nabi, bikin warisan-warisan para rasul. Jadi ketika ayah seseorang menyampaikan kebenaran sesuai dengan hukum, entah digonta-ganti, entah diedit, entah disesuaikan dengan kebiasaan masyarakat, entah pokoknya saya namanya hukum. Cek hukum haram ya haram, cek hukum halal ya halal. Tadi remang-remangkan, iya mah aya duit misalkan jadi remang-remang, tadi nama haram, adik makruh doang. Kalau mah aya amplopan gede. Iya masa bener napa ya, udah kebiasaan masyarakat kos gitu ta, akhirnya kos itu ada salah, disampaikan ke mana, bejina bukti pan cara kata hewan bagus. Nah, kayak para utusan ya, para ulama, para kiai anu nyampaikan kebenaran tanpa digonta-ganti, tanpa diremang-remangkeun, menyampaikan apa adanya sesuai dengan Quran, hadis, ijma, qiyas, eta siap-siap menerima tentangan di masyarakatnya, siap-siap didustakan ke masyarakatnya, siap-siap dibunuh ke masyarakatnya. Eta bakal diwaris tak? Karena salah-salah ya, jadi al ulama warasatul anbiya. Namun mungkin itu atau jadi tukang ojek bae, mau air resikoan, paling resikonya rebutan sewa doang. Ari jadi eta mah jadi pewaris nabi atau kagak diwaris kana lagi. Maka ketika orang masyarakat misalkan kebiasaan judi, jawab orang, dah judi mah haram, kebenang, eta rijsum min amali syaitan, pasti kan ngelawan. Weh, nah anjing ustad anyar ngomong gitu apa? Heubeul kita ngomong naon? Paling sieun pan heubeul ngomong. Jadi bakal tentangan kan ya? Bakal dilawan, dipitnah, karena dihujat, dijatuhkan, bahkan sampai pada tingkat pembunuhan, santet bisa jadi, ditikam bisa jadi, digorok di tempat bisa jadi. Mentak loba para ulama ge anu sok dibangun gitu ya. Model mana? Seperti kerjaman meja pan dibangunan. Nah sebab nak fatwa-fatwa teh aku jeung kahayang-kahayang jelema jarang lahat akhirnya dibangunan. Mentak para ulama mah kudu siap-siap. Ya. Nanggung resiko dibohongkeun. Kadang-kadang gitu pan ya, urang misalkan, weh, lamun nikah mau sok direndeng-rendeng, nah jeung eta ustad anyar-anyar. Yo, aing ye lomba ngakan uyahna. Eta nu sok pake tolak ukur kunaon bau uyah. Anu sok pake barometer eta adalah uyah. Padahal mah berarti ngakan uyah kita cingan. Ieu mah sok dipake ka agung we. Eta istakbar tuh eta ngaranna. Takabur. Nah, itu kalau takabur. Ya, ngaran takabur eta awasnya aya kibru, aya takabur, beda eta. Ya, emang dina kitab ya, dina kitab Tuhfatul Aswadi, kibru, takabur jeung ya, naon? Kibru, takabur jeung istikbar. Eta mutaqarribun mirip, tapi aya perbedaan sih. Nah, kita ngaran kibru. Lamun kibru mah al-halul lati yahtassu bihal insanu min ijabihi binafsihi. Jadi ngaran takabur, ngaran kibru mah kibru nya. Awas saya tilu mah encan ya. Kibru takabur jadi istikbar. Ari kibru mah al halulati yahtassu bihal insan min ijabihi binafsihi. Hiji tingkah, hiji keadaan, hiji situasi anu
tertentu ku eta tingkah teh al insan manusia min ijabihi binafsihi. Jadi mana ngaherankeun nyalutkeun kana awakna sorangan. Eta kibru ngaranna. Wa dzalika ayyara nafsahu akbaru min ghairi. Jadi mana nama pandanganna kitu, aing lebih hebat daripada orang lain. Aing lebih sukses daripada orang lain, aing lebih pinter daripada yang lain. Eta pandangan hatenya, eta karake kibru. Jadi ngerasa herannya, ngerasa salut dengan dirinya, mandang orang lain eta di bawah manehna bae. Eta awas bahaya penyakit eta. Duang tadi teh nah anjing ngakan uyah gede lobaan kana aing. Eta ngerasa dirinya lebih dari orang lain. Eta ngaranna kibru. Aya lebih parah daripada kibru. Nah, takabur. Lamun takabur mah ieu mana ieu aya takabur ala rabbih. Takabur, sombong terhadap Tuhana bi ayam tani amin qabulil haqi. Yakni mana teh terhindarnya embung ngalaksanakeun kana embung nerima kana kebenaran. Jadi ketika disampaikan kebenaran tolak oleh nama. Eta takabur ngaranna. Wal iddi'ani lahu bitauhidi wa ta'ati. Jadi mana yang tunduk henteu patuh kana tauhid, henteu tunduk teu patuh kana kataatan. Jadi lamun kibri mata dina perasaan mah ieu salut kana diri sorangan. Batur eta udah naonan we pokona. Isu-isu kurang hudang. Eueuh dak dipesegatik mah aing doang tahajud. Eueuh kabehan di bawah aing. Eta kibru eta, karena kena hate doang. Tah barang lamun takabur mah mana ieu ieu embung ngalaksanakeun embung nerima kana kebenaran. Baturul hak embung nerima kana kebenaran. Ditampik bae ditolak kana kebenaran eta. Teu hayang. Nurut hayang tunduk. Mentak cek Imam Ghazali mah lamun kibru mah kibru eta kabagi dua. Ya, kabagi dua. Lamun tembong dina anggota tubuh jadi diekspresi dalam bentuk tindakan eta disebut takabur. Sama kibru-kibru kana cek Imam Ghazali mah ngan lamun diekspresikan dalam bentuk gestur tubuh dipraktekkan dina anggota tubuh urang eta ngaranna takabur. Mulai mana? Batur mah salat ke masjid mah nama ngopi di kebun. Sugan kitu ngalaudun teh. Batur mah puasa mah nama ngaliwat bulan suci Ramadan. Eta geus dibuktikan dalam bentuk tindakan, tidak menerima kebenaran. Geus dibuktikan dengan anggota tubuhna eta adalah takabur. Tapi lamun teu didohirkeun mah ngan ukur diomongkeun nah hatena doang tadi teh eueuh dipesegatik manupang pinter mah aing doang. Eueuh dipesegatik manupang kaya na aing doang. Anu pang cerdas nama aing doang. Nah hatena aya kitu tah. Eta na kibru cek Imam Ghazali eta. Jadi aya kibru, aya takabur. Lamun kibru karena hate doang ngarasa pangwahna, ngarasa panghebatna. Tapi lamun takabur mah eta geus dibuktikan dalam bentuk tindakan, kedek salat, kedek puasa, kedek zakat, kedek ngaji, kita ngaji ge peron, ngarahan kalah mah. Atuh masing-masing bae sih. Surga jeung dia, neraka jeung aing. Kang babagi. Eta geus takabur eta mah. Tidak menerima karena kebenaran. Nah ya man, ketika orang-orang, yang ketika utusan ditampilkan ke muka bumi, pikeun ngaluruskeun, pikeun ngajak ke masyarakat, nah eta kalah istakbar tuh, begede, takabur gitu lah, tenaikeun mentang karena kebenaran. Mentak takabur eta paling laris eta jualan setan. Iblis eta gara-gara nama dikutuk eta takabur. Dina Al-Qur'an aba wastakbar wa kana minal kafirin. Teu daek kita ngahormat ka Adam. Naon sababna cek iblis? Adam mah tina taneuh aing mah tina seuneu. Adam budak kamari sore aing mah aku pernah jadi dosen malaikat sagala. Teu deuk aba nentang wastakbar. Akhirna mah takabur. Tidak menerima karena kebenaran. Akhirnya wakana minal kafirin dipanggis ku Allah jadi orang-orang kafir. Mata orang senade. Lamun aya setan jualan takabur ke orang lain terima. Iya mah diborong. Akhirnya orang ngerasa pahwahna. Ngerasa lalu orang nentang karena kebaikan. Nah, orang disampaikan ku para kiai, disampaikan ku para ulama. Padahal itu kebenaran ada di Al-Qur'an, ada di hadis, tapi ditentang orang. Hewanan sebabna. Lantaran tadi teh bima la tahwa angkusruh tak aku jeung kahayangna mah pandang tadi carek-carek pandiban main stak tuluh baik dibohongkeun akhirna fariqon tak tuluh
kalah main bunuh segala. Wallahu a'lam bishawab. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awali muqtarimi ya Rabbi bil Mustafa ballim maqasidana waghfir lana Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.